Carita Sunan Gunung Jati sareng Putri Ong Tien. Hiji waktos Kangjeng Maulana Insan Kamil anu engkena kamaskurkeun Sunan Gunung Jati tea angkat ka nagri Cina. Teu kacatur di jalana anjeunna tos dugi ka basisir nagri Cina. Didinya anjeunna ngislamkeun tukang nyarieunan gagarabah. Lajeng angkat ka nagri Tartar di eta nagara oge anjeunna tiasa ngislamkeun para gegeden katut rahayatna. Teras wae atuh anjeunna nganjreg sawatara lamina di eta nagara Tartar. Antukna kamasur ka nagara-nagara nu aya di sabudeureun nagara Tartar. Mali aya 4 nagara anu gegeden katut rahayatna lebet Islam. Di nagri Tartar Kangjeng Maulana Insan Kamil beuki kamasur pandita anu linuhung, wijaksana, tur weruh sadurung winara. Eta kaayaan teh ka emper-emper Kasri Maharaja Ong Tien, Raja Agung di nagri Cina. Pok Raja Ong Tien nyarios ka patihna, "He patih, kula meunang beja yen di nagri Tartar aya pandita anyar nu kamaskur wijaksana tur weruh sadurung winara. Ayeuna ondang ka dieu kudu kairingkeun ku patih, omat ulah henteu kabawa." Harita keneh Ki Patih angkat ka nagri Tartar bade ngajemput Kangjeng Maulana Insan Kamil tea. Satepangna sareng Kangjeng Maulana Insan Kamil ku anjeunna eta patih ditampi sakumaha mistina calik satata. Pok Ki Patih cumarita, "Naha leres salira pandita anu kamasur teh, saha jenengan sareng ti mana ari kawit?" Waler Kangjeng Maulana Insan Kamil, "Sim kuring teh ti Pulo Jawa, pernah nama ti Cirebon, ari nami mah Maulana Insan Kamil." Pok deui Ki Patih nyarita, ayeuna pisan salira kedah mengadep ka Sang Prabu Cina, kedah kairingkeun ku sim kuring. Waler Kangjeng Maulana Insan Kamil, "Mangga bae Ki Patih angkat ti payun, engke urang patepang di karaton." Pribados mah teu kedah diiringkeun. Ki Patih nurut. Teras bae mulih deui ka kota raja, angkatna gagancangan malih tunggang kuda anu petingan. Kacarioskeun Raja Cina nuju Kempelan, teu lami sumping Ki Patih. Ari Kangjeng Maulana Insan Kamil tos calik payuneun Sang Prabu. Puguh we Ki Patih teh kacida pisan kagetna yen Kangjeng Maulana tos sumping langkung ti payun. Pok Sang Raja nyarios, "Patih, nya ieu pandita anyar di nagri Tartar teh, naha nya wijaksanana teh?" Walon Ki Patih, "Numutkeun panyariosan mah henteu lepat Gusti." Sang Raja Cina katawisna palai nyoba, anjeunna teh kagungan putri istri geulis pisan. Teras bae dina patuangan putrana teh di Terapan Bokor Kuningan, diatur dugi ka sapertos nu nuju ka kandungan. Enggalna sang putri teh dicandak ka payuneun Sang Raja. Pok Sang Raja nyarita, "He pandita anom, tingali anak awewe kaula, naha manehna teh bureuyeung lantaran kasakit atawa kakandungan? Upama keuna ku kasakit naon piubareunana? Upama kakandungan ku saha?
pok caritakeun ku anjeun. Kangjeng Maulana Insan Kamil tos ningali di Lauhil Mahfud ieu Raja Ongtien sareng rahayatna moal bakal lebet Islam. Pok anjeunna ngalahir, Raja Cina, putra anjeun kakandungan kumargi kakawasaan Allah sanes ku pamegat. Ngadangu waleran kitu, sang raja kalintang benduna. Kangjeng Maulana diseuk-seukan sarta diusir. Terus wae anjeunna enga-enga bae muli. Saangkatna Kangjeng Maulana aya kajadian aheng nu ngaguyurkeun karaton negeri Cina. Bokor kuningan nu aya dina patuangan sang putri Cina ngaleungit sapada harita. Sang putri janten leres-leres kakandunganana. Sang Raja Cina heran kaliwat langkung ari sang putri kasengsrem gandung kapidangdung mika cinta ka Kangjeng Maulana. Damalna nangis siang wengi teu aya deui nu dipicangcam iwati Kangjeng Maulana. Enggal bae atuh sang Raja Ongtien ngeprik pirang-pirang wadya balad milarian jeung Maulana. Dipilari ka nagri Tartar tos teu aya. Atuh sang putri anu nuju gandung buyung pok sasauran, "Duh Rama Prabu, tibatan kieu mah langkung sae putra teh nemahan pati. Hirup oge teu aya gunana upami henteu ngahiji sareng Pandita Anom tea. Upami kawidian abdi bade nyusul sorangan ka Pulau Jawa." Sang Prabu kacida ruasna, bingung kaliwat saking. Upami henteu ditumut sok rempan sang putri nemahan pati. Lajeng bae atuh sang Prabu nyaur pati, "He Pati, anjeun kudu maturan putri Ongtien balayar ka Pulau Jawa nepungan Pandita Anom tea. Bawa bupati saurang katut 1.500 wadya bala. Kapal tilu sarta eusian guci, kong, jambangan, katut duit reana 1 miliun. Lamun geus panggih jeung Pandita Anom tea, buru-buru bawa deui balik ka dieu. Upama daekeun baris dibere 5 nagara bagian. Upama teu daekeun, heug putri leuwih suka matuh di Pulau Jawa, pasrahkeun bae supaya ngabdi ka Pandita Anom." Breng we atuh eta rombongan teh balayar ngajugjug ka Pulau Jawa. Kacarioskeun jeung Maulana Insan Kamil, anjeunna tos aya deui di Cirebon. Malih tos dijungjung lungguh janten yang sinuhun Kangjeng Susuhunan Jati Purba panetep panata agama. Waktos eta anjeunna nuju aya di Lur Agung parantos ngislamkeun Raja Lur Agung katut rahayatna. Teu kacatur di jalana, Putri Ongtien sareng rombonganana tos dugi ka basisir Cirebon. Ditampi ku Patih Keling. Barang cacandakanana disimpen di Karaton Cirebon. Ari putri sareng rombonganana ditampi di Lura Agung ngabujeng ka Kangjeng Maulana Insan Kamil anu ayeuna tos kenging julukan Sunan Jati. Waktos eta Sunan Gunung Jati nuju calik sareng gedeng kemuning. Sumping putri Cina sujud ngahaturkeun baktos sumerah jiwa raga ka Sunan Jati. Kitu deui Patih Cina sumujud bari ngadugikeun kasauran Maharaja Ongtien. Nyerenkeun putri sareng 3 kapal katut sagala rupi eusina. Teu lami ti harita dongkap kana waktosna putri Cina ngalahirkeun. Bro ngalahirkeun pada kaget sadayana putri Cina teh ngalahirkeun bokor kuningan.
Sunan Jati pok sasauran, henteu umum aya jelema ngalahirkeun bokor, lamun hiji jalma ngalahirkeun tangtuna oge nu kaluarna teh orok. Rengse Sunan Jati sasauran, bokor kuningan leungit sapada harita janggelek jadi orok kasep. Teras bae eta orok teh dinamian Pangeran Kuningan. Pok Sunan Jati sasauran deui, "He Gedeng Kemuning, ieu orok aku anak ku anjeun, urus ku anjeun nepi ka sawawa. Sakabeh jajahan kula ayeuna pasrahkeun ka Pangeran Kuningan, ari nu jadi wakilna nya anjeun." Gedeng Kemuning nampi kana eta parentah Sunan. Orok dicandak ku Ki Gedeng Kemuning. Sarta ti harita lembur tempat Ki Gedeng Kemuning teh disebutna Kuningan. Ari putri Cina sareng rombonganana sadayana lalebet Islam. Nya antukna putri Cina ditikah ku Sunan Gunung Jati, sarta namina digentos janten Nyimas Rara Sumandi.